sok nyara obang emok gus. Mari ngariung teh geulingan, kami berjanji akan membayar sesuai janji. Tapi beres Gusti dosana dicanda ku abdi ayeuna ceuk malaika. Kudu dikamanakeun Gusti ieu dosa ti ibu-ibu beurang ayeuna. Naha kudu dikajalan rayakeun ku abdi? Ulah ceuk Allah sabisi macet. Ka kebon atuh Gusti. Ulah bisi kadurukan. Kamanakeun atuh Gusti? Bikeun we ka ibu-ibu nu balik ti heula memeh ngaji beres. Cek nini-nini teh baro maing rek balik kiai. Atuh mah jadi ah balik naoge. Daripada balik bawa dosa mending menjedog dilihat tika beres. Siap. Siap tika beres. Duka dua bakal diberes. Gede oge pae mah keur naon? Diheureuyan teh tungkul. Atuh mending kene leutik hirup bener. Sanajan hirup sanajan leutik ari hirup mah aya bahan mah gedean. Anu penting pinternya ona. Ieu mah lauk, teu lauk. Lauk. Tong leres geura pikiran teh. Lauk gede di balong, ari paeng mah keur naon lila-lila burung. Sanajan lauk sagede, naon ieu? Sagede cingir, dipelakeun di kulah, diurus. Diparaban, diusapan huluna teh. Oh. Heuh lauk, lauk. Meuning téné nu gancang bari make el, bari make ilmu. Pertanyaan yang ketiga. Datang salah kitu mantok-mantok. Hah? Meuning nu mana? Duit. Astagfirullah duit. Oh, meuning duit datang salah kitu balik saumur hirup kitu. Astagfirullah. Awewe anu soleh pasti ngajawab. Keun we kemae duit teu datang. Oke, okay. Nu penting salaki balik berkah salam. Da duit mah bisa diteangan deui isukan atawa paketo, bener. Daripada duit datang salaki ngajarok di rumah sakit, Duanya duit oke okay, beak pake urusan salaki. Betul. Ini mah karena duit lah ya, bener. Salam kana helm. Sok kana gigi hiji beledak. Opor kana dua cakul. Nepi ka pasar benyol halis kalengit. Atuh meuning keneh nu gancang mawa motorna bari make ilmu bedeug? Bener? Gancang mawa motorna. Eh, jerod modal kabeh. Ayo kita ibadah. Mana? Saya tanda teh mana? Dah. Menjadi